Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hidar. Kenapa kita enak di mana itu orang teh? Orang keur di alun-alun Sumedang nya. Da urang mah urang Sumedang, lain urang Bandung. Lamun urang Bandung pasti keur di alun-alun Bandung. Jadi ayeuna urang arek ngonten gitu. Da soalna biasana di imah wae ayeuna urang nyobaan ulin keluar ngonten naon wae lah sakahayang imah nya satis tonton wae pokona mah bebas euy eta mah. Tah itu kumaha urang we ngonten mah tuh kahayang urang mah gitu. Nah, jadi kan ayeuna urang mulai wae nya kerek neangan ieu non neangan jelema pokona mah ayeuna mah urang heureyan. Tuh loba dede gebes budaknya sampai ukul. Kali-kali cabul. Yuk gaskeun. Oh. Jadi kieu nya teh kan ieu teh alun-alun Sumedang. Terus naon? Muhun. Hah? Nah, terus ya naon? Terus naon? Terus naon? Itu ya entos tuh ya naon aya terang. Oh iya Pak. Nah, kieu nya deh kumaha? Ya kumaha? Hah? Kumaha? Itu. Oh. Kumaha? Ya. Nunya Susami. Jadi gini teh, di sini lagi ngapain? Lagi nungguin Ngomongin apa? teman Pulang. pulang. Tahu gak? Apa? Iya tahu nggak? Apanya? Nggak tahu. Nggak tahu. Oh nggak tahu. Nggak tahu. Oh ya udah, makasih ya. Tahu. Makasih ya teh. Nah, jadi kieu teh Nyariusan. Ya sekarang kita telusuri lagi yang tadi. Ayo. Nuju naraona. Naona. Awios ngajukan pertanyaan. Terang deh. jawab, Pak. Terang deh. Serius kan? Terang deh. Pami terang deh. Terang. Terang deh. Mana? Oh, muat. Anjing, pan saya cicing wae da wau ieu mah.